Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta Pundiana Aulia, abdi ti Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah semester 4, STKP Muhammadiyah Kuningan. Di dieu abdi bade medarkeun materi ngeunaan dongeng. Materi nu kahiji nyaeta wangunan dongeng. Numbutkeun kamus, dongeng teh babad meunang ngareka, babad karangan anu henteu kajadian saenyana. Dongeng teh marupa carita rekaan anu mere kesan pamohalan tur ukuranna parondok. Eta numutkeun Budi Rahayu Tamsa. Dongeng teh mimiti gelarna marupa wangun lisan nu nyebar ti hiji jalma ka jalma liana, tur teu kapanggih saha nu ngarang atawa anonim. Lantaran nyebar dina wangun lisan, teks dongeng babari robah atawa leungit. Anu kadua nyaeta unsur-unsur dongeng. Nu kahiji nyaeta tema atawa ide. Eta nyaeta maksud atawa anu kahayang dihontal ku pangarang dina hiji carita dongeng anu baris kapanggih ku pamaca atawa pangreungeun sabada maca atawa ngadengikeun dongeng. Nu kadua nyaeta galur atawa plot atawa sok disebut oge runtuyan carita. Ieu dihartikeun runtuyan jeung patalina kajadian anu dicaritakeun ku pangarang ti mimiti nepi ka pungkasan jalan carita. Nu katilu nyaeta tokoh carita atawa palaku. Nyaeta jalma atawa pihak anu ngalakon dina hiji carita. Anu kaopat latar atawa setting. Nyaeta waktu jeung tempat kajadian hiji carita dongeng. Anu kalima nyaeta amanat. Amanat nyaeta pesen pangarang anu hayang ditepikeun ku pamaca. Tuluy anu katilu nyaeta ciri-ciri dongeng. Ciri-ciri dongeng diantara nu kahiji nyaeta caritana pondok, nu kadua aya bagian anu pamohalan, anu katilu asup kana wangun lancaran jeung ugeran, anu kaopat nyaeta anonim atawa teu kapaluruh saha nu ngarangna. Nu kalima mibada fungsi jeung kagungan salaku alat pikeun atikan, hiburan, protes, sosial, atawa kahayang nu disidem. Nu kagenep nyaeta sifatna pralogis. Nyaeta mibanda logika anu beda jeung logika umum. Nu katujuh sifatna tradisional. Nyaeta sumebarna turun-temurun. Anu kadalapan nyaeta pola ngadongeng sok anggra. Bagian nu kaopat nyaeta fungsi dongeng. Kalungguhan dongeng kacida penting napikeun masyarakat anu masih nyekel kana tradisi. Dongeng teu bisa dipisahkeun tina upacara ritual manusia nurutkeun kepercayaan. Fungsi dongeng ti zaman ka zaman bisa robah. Dina zaman masyarakat buhun, dongeng teh henteu dipisahkeun tina asal-usul upacara-upacara ritual manusia nu nurutkeun kana kepercayaan. Dongeng sok dihartikeun alat pikeun ngabobodo budak cengeng. Tapi mun ceuk dipaluruh leuwih jero, kalungguhan dongeng teh lain wates keur ngabobodo budak cengeng hungkul, tapi ngabogaan tujuan sejen. Lamun urang ditetelakeun diantarana nyaeta ngarahankeun curang nyaho kana katurunan, kana pancakaki, kana asal muasalna tempat, kana nyaho kana kaayaan lemburna, boh kaayaan alamna, boh kaayaan tali parantina. Nu kalima ngarah anak incu urang manggih luang tina pagawean karuhun pikeun bekal hirupna. Nu kagenep nyaeta ngarah pagawean berat karasa leuwih hampang. Bagian nu kalima nyaeta papasingan dongeng. Papasingan dongeng kabagi jadi sababaraha bagian. Di antara nu kahiji nyaeta dongeng sasatoan atawa sering disebut fabel. Dongeng fabel nyaeta dongeng atawa carita rekaan anu eusina ngajarkeun moral atawa atikan budi, ku kituna carita teh ngagambarkeun pasipatan watek jeung budi manusia tapi diperankeun ku sato. Contona carita kancil jeung buaya. Tuluy nu kadua nyaeta dongeng babad atawa sering disebut sage. Eta ngeunaan kapahlawanan anu nyaritakeun kajadian atawa jelma nu ngandung unsur sejarah. Sage mangrupa carita paperangan di zaman baheula, umumna nyaritakeun tokoh legendaris sarta panjang tur eusina pahlawanan, jalma sohor atawa lalampahan nu pikasirieun. Contona Prabu Siliwangi. Tuluy nu katilu nyaeta dongeng kahirupan jalma biasa atawa disebut parabel. Nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun lalampahan hiji jalma anu dianggap mahiwal ti batur. Caritana loba pikasirieun tapi ngandung hiji atikan. Conto anu pangkasohorna dina sastra Sunda nyaeta dongeng-dongeng ti Si Kabayan. Lian eta aya oge dongeng saduran tina sastra Deungeun upamana dongeng Abu Nawas. Tuluy nu kaopat nyaeta dongeng mite. Nyaeta dongeng anu nyaritakeun lalampahan hiji jalma anu dianggap keramat ku masyarakat.
Umumna dongeng mite teh raket patalina jeung kapercayaan masyarakat kana alam gaib. Carita dina mite umumna ngalakonan kejadian alam dunia, manusia jeung aya nu maot. Aya oge mite nu nyaritakeun ciri khas sasatoan, wangun topografi jeung tanda-tanda alam saperti sangu, jagung jeung saterusna. Contoh dongengna nyaeta dongeng Dewi Sri jeung dongeng Nyi Roro Kidul. Tuluy nu kalima nyaeta dongeng Pieun Teungeun. Dongeng Pieun Teungeun nyaeta dongeng anu eusina mangrupa tauladan pikeun kahirupan manusia. Bisa dongeng jalma biasa atau sasatoan. Contohna nyaeta Cikakacak ninggang batu laun-laun jadi legok. Nu kagenep nyaeta dongeng Pamuk, nyaeta dongeng anu nyaritakeun kagagahan atawa kasaktian. Hiji jalma tur biasana aya patalina jeung tokoh atawa kajadian sejarah. Contoh carita Pamuk di wewengkon Sunda bisa ditingali dina carita Prabu Siliwangi, nyaeta tokoh anu kaitung sakral daerah Jawa Barat. Sakumaha nu dipake wanoh Prabu Siliwangi teh nyaeta hiji raja anu pernah marentah wewengkon Pasundan. Tuluy anu katujuh nyaeta dongeng legenda, nyaeta dongeng anu nyaritakeun asal-usul hiji tempat, barang, sasatoan, atawa tutuwuhan. Dongeng sasakala mangrupa golongan carita anu geus turun-tumurun, anu geus jadi milik sagolongan masyarakat. Palaku utama dina legenda jalma biasa. Papasingan legenda kabagi jadi 4, nyaeta legenda agama, legenda alam gaib, legenda tokoh jalma, legenda tempat. Tuluy bagian anu katujuh nyaeta teknik-teknik ngadongeng. Teknik-teknik ngadongeng kabagi jadi 5, diantarana nyaeta nu kahiji maca langsung tina buku, nu kadua ngadongeng ngagunakeun ilustrasi tina gambar, nu katilu nyaritakeun ngadongeng sacara langsung, nu kaopat ngadongeng ngagunakeun papan planel, nu kalima ngadongeng ngagunakeun boneka. Nu kadalapan nyaeta contoh dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Wastapun Diana Aulia, abdi di Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah semester 4. Di dieu abdi bade macakeun dongeng tentang lutung asang. Wilujeng nyakseni. Zaman baheula di Tatar Pasundan aya hiji karajaan anu dipimpin ku saurang raja anu wijaksana. Namina nyaeta Prabu Tapak Agung. Prabu Tapak Agung gaduh putra 7, mung istri sadaya. Nu kahiji kakasihna nyaeta Purbararang, nu kadua nyaeta Purba Endah, nu katilu nyaeta Purba Dewata, nu kaopat nyaeta Purba Kancana, nu kalima nyaeta Purba Manik, nu kagenep nyaeta Purba Leuwih, anu katujuh nyaeta Purba Sari. 5 di antarana geus nikah, tuluy jadi permasyuri di kerajaan saja. Kecuali Purbararang jeung Purbasari, nanging Purbararang tos gaduh tunangan. Dina wanci ngadeukeutan akhir hayatna, Raja Prabu Tapak Agung nunjuk Purbasari putri bungsu nu pikeun ngagentosan jabatan. Abdi tos sepuh teuing, waktuna abdi turun tahta, ceuk Raja Prabu. Di lain sisi, Purbararang anu mangrupakeun kakana Purbasari manehna henteu satuju adina diangkat ngagantikeun bapakna. Abdi putrina kedah bapak pilih, kuduna abdi nu ngagantikeunna, ceuk Purbararang naoskeun katunanganna nu namina Indrajaya. Kusabab sirik, Purbararang teras ngagaduhan niat goreng ka Purbasari. Manehna indit ka nini sihir kanggo nyilakakeun Purbasari. Nini sihir eta nyieun Purbasari kulitna barobah jadi kaayaan totol-totol hideung. Saantos kitu, Purbararang jadi gaduh alesan kanggo ngusir adi.
jalma anu dikutuk sapertos maneh teu pantes jadi seorang ratu, cek Purbasari. Saterusna manehna ditah saurang patih kanggo ngasihkeun Purbasari ka hiji leuweung. Satepina di leuweung, patih eta ngarasa karunyaeun ka Purbasari sarta anjeunna manggiatkeun pondok kanggo Purbasari. Anjeunna oge masihan nasehat ke Purbasari. Tabah Tuan Putri, cocobi ieu tangtos pas dilekasan anu kawasa sareng putri. Hatur nuhun, balesan Purbasari. Salila di leuweung, Purbasari ngagaduhan seueur rerencangan nu mangrupakeun sasatoan anu balager ka manehna. Di antara sasatoan aya hiji monyet anu buluan hideung anu misterius. Naminanya eta Lutung Kasarung. Nanging monyet eta manawi nu paling perhatian ka Purbasari. Lutung Kasarung terus ngahibur Purbasari masihan kekembangan anu endah sarta buah-buahan. Dina wanci manggal wengi di bulan purnama, Lutung Kasarung mapah ka tempat anu sepi teras anjeunna ngalakukeun samedi. Manehna minta hiji hal ka Dewata. Ieu ngabuktikeun yen Lutung Kasarung teh sanes makhluk biasa. Dina samedi eta, tanah nu aya deukeut Lutung Kasarung barubah jadi hiji telaga alit caina herang kacidaan. Caina nu ngandung ubar anu seungit pisan. Enjing poena Lutung Kasarung manggihan Purbasari sarta nitah Purbasari ibak di talaga eta. Naon manfaatna pikeun abdi? Pikir Purbasari. Nanging anjeunna nurutkeun wae. Teu lami saenggeus manehna nyeburkeun awakna. Kulitna barubah jadi bersih sarta geulis sapertos harita deui. Purbasari leuwas pisan campur hawa atoh. Sabot manehna ngaca di telaga eta kulitna bisa mulus deui. Dina waktos lain di kerajaan Purbasari mutuskeun bade ningali adina aya di leuweung. Manehna mangkat sareng tunanganna nyaeta Indrajaya sareng pangawalna. Satepina di hutan, Purbasari manggihan adina Purbasari. Manehna soak teu percaya ningali adina tiasa jadi geulis deui kawas harita. Purbasari bungeun eleh. Teras anjeunna ngayakeun saembaran. Nu eleh bakal kena kumat. Manehna ngajak Purbasari nitah ngadu papanjang-panjang buuk. Saha anu paling panjang buukna? Manehna anu meunang. Saur Purbasari. Mimitina Purbasari alimeun. Nanging Purbasari teras-terasan ngadesek. Nah, pas ditingali buuk Purbasari malah nu leuwih panjang ti Purbasari. Kajeun ayeuna abdi eleh, nanging ayeuna hayu urang ganteng-ganteng tunangan. Tah, ieu tunangan abdi. Sang Purbasari sabari nyamperkeun ka Indrajaya. Purbasari mimitina gelisah dan lantaran kabingungan. Akhirna Purbasari narik panangan Lutung Kasarung. Lutung Kasarung ajol-ajolan kawas mangmeunangkeun Purbasari. Purbasari sering nyalaka ngabahak-bahak. Jadi monyet eta tunangan maneh, saur Purbasari. Dina wanci eta oge Lutung Kasarung teras geura sameni sabedak. Sarta lumangsung barubah jadi lalaki anu ganteng kacidaan. Leuwih ganteng ti Indrajaya. Sadaya anu didinya reuaseun ningali kajadian eta. Purbasari akhirna ngaku
manehna eleh sarta menta hampura pikeun kalepatan salila ieu ka Purbasari, menta dihampurakeun sagala kasalahanana ka Purbasari sarta menta supados teu dihukum. Purbasari anu bagel langsung ngahampurakeun sagala kasalahanana. Geus kajadian eta akhirna maranehna sadaya balik ka kerajaan. Purbasari akhirna jadi saurang ratu anu direndengan ku saurang lalaki idaman. Lalaki eta teu lain nyaeta anu salila mamturan manehna salami di leuweung, nyaeta Lutung Kasang.